Nepi ka kitu. Aduh. Arjuna mah nya salaki Subadra Srikandi kitu patut. Ayo minta tulung ka saha anjeun. Raka Batara tulungan Raka Batara. Awas dage. Gatot Kaca we tulung we. Kumaha karasana? Lulus, lulus dau. Waras teu jati-jati tu bakaning waras ruya. Damang pun. We nuhun we. Ulah jauh ti uwa urang lalajoanan heula sakedeung. Sakedap aya priyogi kayaknya. Dek naon? Ah aya priyogi we. Dek newak si Dawala nya. Nyebut beye terus. Teu geunah putra. Da nya atuh. Jebret kusek da beye kanyataan si Dawala mah. Nya teu kedah disaurkeun wa. Nya sanajan teu kedah atos wah. Nyungkeun widi we. Pek atuh. Kepanasaran heran si beye. Halah. Naon Kang? Luar biasa dulu. Kejadian. Satria teh mah gagah. Awas. Naon? Ai. Leret. Aya bahan ngakeceburkeun maneh na. Eda licik sama Dola. Licik. Licik. Tadi Dola bade teterasan. Sakedeung we. Ah, bade teras ka buah dua. Bade teras ka buah dua. Ka dieu sakedeung Dola jeung bade duit. Gaduh. Gaduh pamasihan. Pangmeulikeun udud atuh. Apa dagan mah tara ngarokok? Ih. Arah. Ayo. Halus Arjuna. Wait. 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 Untung tadi tajong ku kaula. Mun kitu mah bieu ka itu. Hebat satria. Wait. Tap. Iya. Wait. Wait. Aduh. Ngahina. Wait. Iya. Aduh. Nanaonan sia. Oh ngana sia. Nepi ka kitu. Iya. Aduh. Arjuna mah nya salaki Subadra Srikandi kitu patut. Ayo minta tulung ka saha anjeun. Raka Batara tulungan Raka Batara. Dah make luak lieu. Yai. Yai Kipeng. Kaula nun kula kunaon Yai? Kaula leuleus asa jadi kapukaibunan kapas kahujanan. Leuleus timalan tuang heula atuh Yai. Yeh, Raka Batara masuk banyol kitu. Tulungan. Kumaha akang nulunganana sangkan ulah kahujanan Yai? Margi akang teh dina waktos ayeuna kalakuan si Dawal. Teu tiasa nulunganana Yai. Damang Yai. Kumaha dina waktos ayeuna? Ah! Kusaha dicageurkeun Dawala? Duh Gusti, tita tadi abdi teh agan kajampe-jampe ngurak dikaluarkeun ku abdi sangkan agan damang deui. Bener samohon. Nuhun atuh Dawala ieu. Duit keur maneh bisi we ieu mah bisi maneh mau beli duren semua. Nuhun atuh kulan, saya akan belikan kepada duren. Baik, tapi agehan sabelah dola. Kaseneng dunungan teh duren geuning. Nya. Apa eta mah? Hebat aing. Nah, teu dikumaha-kumaha jo cager. Teuing atuh. Ari eta karaton Madukara teh, tah eta karaton Madukara teh kenging akang ngabangunna. 7 miliar teh diborong ku akang. Lumayan akang kenging 1,5 miliar. Di mana ayeuna hartosna? Deposito. Di bank naon? Bank Samiun. Mudah-mudahan tidak bangkrut. Bager awewe aduh ampun. Anyaan aing geus bager kieu mah dewek nyaah euy. Duh, luar biasa deuleu kadeudeuh ka nyaah ieu geuning cinta teh. Oh. Ngaran birahi ka karade ka bogoh ka awewe. Neng nyaan bogoh ka akang. Leres. Dakamalungtik lari mapai bukti nyukcur palungan mapai wahangan mipit amit ngalamen tak landung kandungan lair aisan kaituna supados teu melengkung bekas nyalahan. Leles jejer lihat tali teh ulah. Aduh Kakang Semar kampura Kang. Sasar teh di dieu ieu. Kaula teh atas sasar. Kumaha atuh? Cobi tingali. Ku akang urang bukakeun eta kedok nu keur nyamuni teh saha. Nepi ka kitu tah pawongan anjeun teh. Lain belik malahan kalah usaha nemongkeun mana nu bener mana nu salah. Hartina tanggung jawab. Cobi atura ka Batara mangga mangga. Nanging upami teh mah nyai jadi jodoh ka akang. Ulah seueur pamenta we margi gaji akang mah dibatas. Sasasi sakali. Kadang aya kadang eueuh. Kadang-kadang dunungan teh kapan ditunggakeun. Ampun nenek. Neneng, mangga. Alah. Muni bager ya awewe diciuman teh cicinge. Tingali neng duh. Kota-kota indah patamanan ararindah itu teh kange saha lintang teh kange neng. Aya teh taman naon teh teh taman mene bola ditu teh neng. Ayo nu palih ditu nu tadi kalangkung tah eta mah Taman Ismail Marjudi. Marjuki. Nah Taman Ismail Marjuki. Marjuki. Daya wisata teh neng. Pinasti sayang tumampara. Ieu Dewi Priasmara kasabet ku Cakra Udaksana. Ieu. Pulih kajati pulang kasa dadia Semar Badranaya. Ade kang geus kaburu reuneuh. Tah eta teh jalan anu panjang teh eta teh namina teh jalan tol. Naon pangna disebut jalan tol margi supir seseueurna lalaki. Dalamun supirna seueurna istri mah moal jalan tol. Jalan naon? Jalan licin. Cak kitu neng. Bilih neng teh acan apa? Nah, can kumaha geus reuneuh. Buah-buah. Buah-buah urusin. Buah reuneuhna mah ku batur ngaku ka aing. Tapi keun bae Ridho da geulis. Urut si Dodi juga mah. Wayana wayana. Dipelong. Dipelong. Nah, Tingali jang ieu teh geus reuneuh 3 bulan ku sia teh. Ayo urang sare jang teu hararayang teuing. Baledog we. Katipu awewe teh semar paingan diciuman cicing euy. Paingan eueuh rasaan aing mah. Ieu kemang teh ampura Kakang Semar. Ih, teu sawios dunungan. Arjuna maju. Ieu Bambang Priyakusuma disabet ku cakra udaksana dadia Dewi Siti Ragen Garwa Semar Badranaya. Aduh, aduh, mak. Mak, aduh gening. Aceuk, aduh sadaya-daya dunungan hapunten mangga sanes palai ka Subadra Sri Kandi geralayad ku salira ayeuna parantos biasa dewe sehat. Nuhun kaula nuhun mangga dihaturang. Hebatna ucing-ucingan Semar. Aya aya kitu kolot teh lah. Paingan disebut Semar sempengangkeun ngangker mar menyemarakan datna alam. Semohon. Ilmu intel apaleun. Wah, apaleun. Strategi perang apa? Komplit. Ngagunuk di Semar segala rupana. Komplit, Kang. Semar Semar ya winangun teh teh. Leres. Nya. Jang. Kitu we rupina nepangan pamiarsa di TPI. Mudah-mudahan etang-etang nyangakeun panglayad karu teu damang cing enga dararamang, cing arageung milik panjang yuswa. Rupina sakitu ti Akang. Kemang tinetik sinibaran sari tutup lawang sigotaka.